terakhir Pak Tonah, hari Pak Tonah dia pinter dina kitab Umul Barohino. Pak Tonah itu ayah Pak kunon tadi ayah ke Imam Sanusi, cek Imam Sanusi cukup ku ayana tabligh menyampaikan lamun teu pinter. Anu kadua pangkat disebutkan Pak Tonah da pinter mah henteu penting Pak. Lu penting masih di bener. Ndak mungkin dia bener mah pinter sok nakal. Tapi dia lemah pinter, tak datang bener. Begitu. Tapi datang bener insya Allah pinter oge na nuturkeun. Wa taqullah. Dititah bener ku Allah takwa ka Allah. Wa yu'allimukumullah. Dibere ngarti ku Allah. Dibere ilmu ku Allah. Keur masantren otak mah biasa-biasa, tapi balik ka imah eta jelema luar biasa. Eta teh katakwaanna di atas rata-rata. Keur masantren mah pinterna luar biasa. Tapi balik ka imana jika leungit ka ilmu na kunaon leungit ka ilmu Imam Syafi'i unjukkan ka mama wake sebagai guruna sakatu ila waqi in sahib di ieu bahara geus apal ayeuna bet pohong kabeh kamarana ieu mun bahasa urang mah kitu padahal Imam Syafi'i nyebutkeun kitu teh nyindiran urang santrina ieu Imam Syafi'i mah antara pohong ka ilmu teh jago pinter sing aya mun poe moal kawas urang pohongna ieu. Betul mau beri asup hese keluar ngaji. Ari urang mah hese asupna geus asup tereh keluar. Kumaha cek mama wake guruna Pak Arsyadani ala tartil maasi. Mere petunjuk mama wake ka guring mun mung tereh poho tinggalkeun pagawe neraka. Kapangi we kurang numatak poho geus ka ilmu mah, kurang takwa gitu. Kurang bener mata sidik sina bener, engke pinter nuturkeun. Jelema pinter teu datang sidik nu aya niku kadang-kadang. Lomba jelema pinter kan kapinteranana dipake di pribadi. Kapinteranana dimanfaatkeun keur kepentingan hawa nafsu.